Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi daiman bi ni'amihi ala khalqi alladzi jarat bihil maqadiru bi qudrati alladzi yukriku awliya'ahu fi biharil ma'arifi li wahdatihi wa ahadiyatihi. Wassalatu wassalamu daiman ala khairi khalqi sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa uswatina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa hizbihi wa ansarihi ajma'in. Ma'asyiral ikhwan wal akhwat, dakirin wa dakirat, muslimin wal muslimat rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wala takunu kalladzina nasullaha fansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah, ashabul jannati humul faizun. Wa qala fa'lam annahu la ilaha illallah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam alaikum bil jamaah fa inna Allah ta'ala azza wa jalla la yazma ummati illa ala huda. Wa qala ma min abdin yaqulu la ilaha illallah illa qala Allah ta'ala sadaqa abdi. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin ashabal fadilah, para pemangku manaqib, khotaman, halaqah, riyadhah, khalwat, sesepuh LDTKN, miwah reng-renganana anu teu oleh teras-terasan nyarengan di mana wae manaqiban aya, sesepuh GNPS miwah reng-renganana kasalayan sami-sami menuju berjuang menuju ridho rahmat Allah Subhanahu wa taala. Al-Mukarramin tireng-rengan anggota kepolisian Kapolres Garut anu sami-sami ngabuktoskeun hidmah amaliyah ilmiah dina raraga amalan sadayana nu diamalkeun ku Bapak Ibu abdi sadayana. Kalayan parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an, tambih, tawasul, mangkoba. Hadirin hadirat rahimakumullah. Daramang Ibu Bapak sadayana. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Mudah-mudahan Bapak Ibu sadayana reng-rengan ti Kapolres, ti GNPS, ti LDTKN, sadayana ikhwan wal akhwat ti dieu wabil aula sahibul makom, pentakmir masjid, sahibul hajat, kersana anu disesepuhan ku Bapak Bapak Jengan Nurodi sareng anu sanes-sanesna sadayana we, mudah-mudahan sadayana sig ku Allah dihaturkeun di dunia ge barokah Allah. Barokah sehatna, barokah salametna, barokah rezekina, barokah putra-putri soleh solihah, berakhlakul karimah, barokah keluarga sadayana, sakinah mawaddah warahmah, kalayan barokah taat ibadah dzikir syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Hasallallahu maqasidana wa hawaijana min umuri dunya wal akhirah bi mu'jizatil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ibu bapak dipaparin karunia ku Allah di tengah-tengah zaman sedang mengkilap, menggemerlap, mempesona, tapi ibu tetap kenging karunia Allah tak terhingga, bahwa lisan ibu, kolbun ibu mudah-mudahan dugi kana rasa sir ibu bapak sadayana kenging panghaturan karunia anu agung anu ku Allah diperintahkan ka hambana ngalangkungan Rasul Allah na kalayan Allah ngahaturkeun perintahna sekaligus Allah ngahaturkeun widina ibu ngalisankeunana sareng ngayakinkeunana ngaikhlaskeunana. Tegasna pidau Allah dina Al-Qur'an anu namanya dihaturkeun. Di antawisna deui nyaeta pidau Allah wadzakirinallaha katsira wadzakirat a'adzallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Pameget istri nu seueur zikir ka Allah pidau Allah anu agung kaula nyayagikeun. Pertama kapameget jeung ka istri anu seueur eling ka Allah, Allah nyayogikeun maghfiratan ampunan. Mangga lebetkeun kana mana. Mudah-mudahan riung mungpulung urang ieu anu sakumaha pidau Allah neme pertama urang kenging ampunan Allah. Amin. Tada teuing bahagiana. Da moal aya nu ngalangkungan kana ampunan. Da moal abus ka surga salagi Allah teu acan ngahampura. Sekecil apapun dosa, kan tenan beureun lamun dosa-dosa urang lun ditimang ku adilna, waduh tada teuing cilakan. Tapi ari ku mangrupi rahmatna sehingga Allah midawukeun Allah pertama ngahampura sakabeh dosa tegasna magfiratan. Nu kadua wa ajron azima nyaeta pahala anu agung. Pahala anu agung mana muhun kekal di surgana bari teu saimang ge jeung amalna. Ku mangrupi karunia Allah dikir dipaparinkeun ka bapak ibu kalayan sarengan ridho jeung rahmat Allah, Allah nyayogikeun ampunan sareng Allah ngahaturkeun pahala anu abadi. Amin. Berarti di surga anu khalidina fiha abada langgeng teu aya wates wangeunna dihaturkeun ka hamba mantena anu zikir ka mantena. Amin. Mudah-mudahan eta kumangrupi paddol karunia anjeunna. Eta panginten ibu bapak sadayana. Nu kadua ajron azima Allah ngainkisab ngabuka hijab bapak jeung ibu sehingga Allah memperkenalkan zatia zat hakikatul mantena Allah anu maha mukhalafatul hawadisi. Allah ngabukakeun ka hambana ku rahmat sareng pandol mantena ku padol sareng rahmat anjeunna bila kaifin waqtisorin lain ku kumaha carana urang sareng lain ku jihad ti mana mimitina urang datangna tapi malulu karena padol jeung rahmat Allah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah ngaturkeun ka urang sadayana di dunia parat dugi ka akhirat. Amin. Aqulu qauli hadza sareng syukur ka Allah sakumaha nu dilisankeun ku urang ekspresi syukur ka Allah bahwa terbaik teragung Allah paparinkeun ka urang mangga urang syukuran sasarengan ngalangkungan tahadus binikmat kalayan ucapan syukur ka Allah. Qul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim.
bahwa di sarangannya hopina aktifkeun dina mana neme atos program dina mah rasa eksistensi maha agung kanyaahna kaduduhna ampunanna anjeunna malulu hirupkeunnya dina mana mangga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim la ilaha eta ibu bapak mesti aya gogoda jeung lelewa tapi bapak tuluy muntang didinya hirup di dunia teh da kieu geuning aya susah aya bunga teu puguh-puguh datang ka bingung jeung sok kadang-kadang teu puguh-puguh datang ka bunga duana ge sikapaneun hamba nu iman ka Allah maka kumaha kitu dikir ka Allah anu ngalangkungan disebut metode Torikoh nanu diangge kurang qadiriyah wa naksaban dia sehingga dengan antusias kesukarelaan bapak ibu ihwan ahwat sadayana nu tebihna nu caketna ngarasa bunga regreg jeung resepna ngariung ngumpulu insyaallah eta teh karunia ti Allah bageur dari nu teu resepeun mah mal dibere hate hayang ngariung ngumpulu ibu nu resep bapak nu resep cinta ka Allah dibere cinta ka Allah kanyaah Allah hakikatna teresep mah pujeng-pujeng hayang ngucapkeunana hayang ngariungna ngadengena ge teu betah gitu tapi ari bapak ibu di samping eta lain kudu ngupingkeun hungkul ngucapkeunana ge resep barang ge resep ngariungna ge resep anu arah-arah karena Allah dicoba teras diuji eta teh nyambung kana pidawuh doa Kangjeng Nabi Allahumma ja'alhu hubbaka muga Gusti ngajadikeun abdi cinta ka Gusti saur saha Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa hubba ma yuhibbuka sareng muga Gusti masihan cinta ka jalmi nu parantos cinta ka Gusti dilebetkeun ku bapa ila hadratin nabiyil mustofa Muhammadin ila arwahi abaihi wa ummahatihi wa ihwanihi minal anbiya wal mursalin wa ilal malaikatil muqarrabin eta teh jumrah eta teh golongan jalmi-jalmi nu cinta ka Allah wa hubba may yuqarribuni hubbaka sareng moga Gusti maparinkeun cinta kana perkara anu ngadeukeutkeun abdi ka Gusti sholawatan manakiban khotaman tuluy babarengan di mana wae kaayaan eta wa yuqarribuni hubbaka nu nyababkeun caketna abdi sareng cinta ka Gusti. Nah, maka insyaallah ieu para rengrengan panitia ngaluarkeun tanaga jeung harta jeung emutan bahkan ruang jeung waktu diangge sumrah kadat pangeran la ilaha illallah ayeuna mah kadang-kadang rarasaan biasa-biasa sungguh di mana engke poe mahsyar diadegkeun ku Allah dina poe tatkala digunjang-ganjing ieu alam matahari ditarik bintang dipecahkan bumi digoncangkan gunung-gunung dihancurkan lautan pun dihancurkan semua alam dihancurkan ditalik kembali oleh Allah maka
hamba-hamba an cinta ka Allah tetap moal ngasaan gonjang ganjingna hari-hari mengkhawatirkan ataupun hari-hari yang mencekam. Eta paparinti Allah. Mudah-mudahan amin. Jalma anu teras kumerep ka Gusti hamba ahli zikrur rahman dimah sarbar bungahan aman taya kasulitan karena ridho na pangeran kan disuhunkeun ti ayeuna keneh ku ibu ilahi antama waridho kamablubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Nah eta pisan urang ilahi anta maksudi duh Gusti salira nu dimaksad waridho kamablubi ridho Gusti anu dipilari a'tini pasihan abdi Gusti mahabbataka cinta abdi ka Gusti wa ma'rifataka sareng ma'rifat ka Gusti. Da salagi teu acan dipasihan eta mah hayo wae gundah gelisah resah bimbang dan diakhiri kekecewaan. Tapi lamun urang muntang tulung tetep ka Gusti nyuhunkeun ka Gusti bingungna jadi samara keur kamenangan anjeun amin. Bungahna ge eta keur ngaragian ibadah anjeun bingung jeung susah wallah moal dirugikeun da hambana datang memang kadat nu maha gaduh sagala-galana saha Allah la ilaha illallah eta bageun kunaon mata kurang telah teras-terasan dikir ka Allah sabab salagi hayat di kandung badan dua perkara selalu aya hujan aya halodo aya bingung aya bunga aya nu pro aya nu kontra aya beurang aya peuting salilana kitu nu bakal kasorang ku manusia ulah nyangka hirup anjeun sukses teh bahwa anjeun seakan-akan akan hidup seperti berjalan di atas permadani ti pinggirna umul-umul ditaburi kembang warna-warni geuning kanyataan hirup teh geuningan duka nu beunghar duka nu miskin duka pejabat duka rakyat duka kolot duka budak anger we sok nyorang bingung jeung bungah mah laras kudu boga pamuntangan bagur saha pamuntanganana tatkala geuningan lun datang ka bingung ku tasa bingung sagala-galana asa runtuh Allahus Samad Allah tempat pamuntangan hamba Allah anu maha hiji Allah anu hak disuhunkeun ku urang Allah nu maha gaduh la ilaha illallah kadinya so kadinya teu gratis hirup di dunia kabeh ge dipasihan bade nabi bade para wali bade ulama billah ulamaul ilmi sadayana hamba diuji ku Allah nepi ka mana kualitas mengkristalna iman hamba di sisi Allah nabi diuji aya bahkan ukurah nyiduhan Kangjeng Nabi unggal isuk-isuk aya nabi ngalangkungan kecroh ciduhan aya nabi ngalangkung kecroh ciduhan jeung nu nyiduhanna ge zaman baheula macan aya Pepsodent bu can aya Holden can aya pasta gigi waas we bauna luar biasa leres tapi Kangjeng Nabi begitu itu uninga teu damang saha nu pangheulana nganjang saha nu pangheulana ningali kanjeuna Kangjeng Nabi saur eta jalma nu nitah kaula kudu kieu nu ngojok-ngojok ka kaula tapi ternyata kaula gering mah geuning teu datang nu datang ieu jalma nu dipikaci nu dikangewa ku kaum-kaum jeung ku kaula diciduhan mal peuting
tuluy hatena rebah dirina. Ieu Muhammad berarti ieu Muhammad keluar daripada makhluk biasa. Dan biasa nama lamun nganyukeun hiji hayang dibayar hiji. Laras paham? Tuluy salilana kitu jalma mah sok hayang draw minimal maksimal mah yang leuwih puas. Tapi Nabi henteu. Sabab Nabi teh istimewa. Nah, eta bage Muhammadun sayyidun kaulaini wasyaqalain niwal fariqaini min urbi wa min ajami. Urang sareng ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Muhammad teh dunungan jin jeung manusana. Muhammad teh dunungan bangsa Arab jeung ajamna. Muhammad teh dunungan dunia jeung akhiratna. Muhammad teh dunungan hamba Allah nu imanna. Ya Rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha wasi'al karami. Naon eusina Muhammad dihina dicerca bahkan dibaledogan. Waktu anjeunna ka Thaif lain dimarhabankeun, lain di ahlan wa sahlankeun, tapi di buburak di baledog lugikakeun baloboran darah tina raraina. Kangjeng Nabi teu geunekna, Kangjeng Nabi teu malekmekna, tapi Kangjeng Nabi nyuhunkeun ka Allahna. Gusti, lamun teh mah Gusti bade ngutus ka abdi ka hiji kaum ka mana bae nu langkung sadis daripada itu kaum. Asal Gusti ridho abdi teu aya wagelanana. Paingan warido ka matlubi teh ka dieu. Lamun cik basa tambih mah kudunya ka jalma nu mikangewa kamane. Tebih keneh urang. Ngan urang ge hoyong, ku hoyong ge mulia, mudah-mudahan amin. Wali bari teu acan urang pajejeretean wae di taun di taros saeulang saali teh. Eta Kangjeng Nabi. Nabi Muhammad. Mudah-mudahan ngangken umatna ka urang. Amin. Ngangken kasadayana nurna sedu dikambikeun. Naon marga lantarana Kangjeng Nabi dugi ka kitu teh gaduh pedoman Kangjeng Nabi. Bahwa hirup teh sementara, dunia mah sementara, tapi akhirat sapapaosna. Kumargi kitu ka mana muntangna? Ya dzkurullah fi kulli ahyani. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yadhkurullah fi kulli ahyani. Kabuktosan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh eling ka Allah dina sanes kanten kaayaan. La ilaha illallah. Nu keheul mah tetap keheul sabab teh ditutup ku Allahna. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Tah secara hakikat teu bisa sugan runtuh terenyuh Abu Jahal, Abu Lahab, bari pamanna Abu Lahab. Keheul mah keheul betul. Teu kabagian bener, da keheul teu muka. Tapi nu cinta maka Kangjeng Nabi Muhammad, tireng-rengan bapak, tireng-rengan ibu-ibu luar biasa. Dina hiji carios nuju perang Uhud Kangjeng Nabi. Ya secara mayoritas dina waktu sarita kekawonan kakalahan muslimin. Tapi dina secara pengabdian kemenangan oke. Kemenangan anu dohir jeung nu batin mah waktu perang Badar, perang Honda. Tapi di perang Uhud
Aya carogena dugikakeun wafatna, raina ge dugikakeun wafatna, dugikakeun putrana ge ngiring ka medan tempur di Uhud wafat. Eta seorang istri solihah, iman ka Allah jeung ka Rasulna nu luar biasa. Begitu diuningakeun carogena wafat, nangis biasa deudeuh teuing. Tapi aya bingah sabab salira dipilih ku Allah, dongkap menuju Allah ngalayak-kalayan ngalangkungan syahid. Teras lampang rempeng eta istri kapupingkeun raina pun meninggal, bahkan putrana meninggal. Tapi masih tegar. Tapi dia tetap masih culang cilung, masih keneh kaler hidul ngulon ngetar tinggal liar repeng-repeng. Ada apa gerangan? Wahai Pulana, kenapa Anda? Itu sudah ketentuan dari Allah. Suamiku dipanggil dengan kehormatan dari Allah syahid dan anak dan adik-adikku. Tapi yang aku risaukan, yang aku takutkan pada saat ini, apakah Rasulullah pun meninggal? Itu cinta. Apakah pada saat ini Rasulullah meninggal? Belum kedengaran beritanya. Suamiku meninggal dijemput ridho Allah. Anakku meninggal dijemput ridho Allah. Insya Allah Allah Maha tahu. Tapi yang aku khawatirkan Rasulullah, yaitu nurnya, takut terhenti untuk menyelamatkan semesta alam dan membimbing umat-umat yang mutabaah kepada beliau. Tapi kapuping tos selamat bahwa Rasulullah pun selamat, sukacita dia. Itulah cinta sejati Muhammad Rasulullah. Karena apa? Karena nur Muhammad yang ada di kolbunnya sudah masuk kepada kolbun seorang istri solihah. Nurullah min nuri jamalihi, menetap dalam kolbunnya, menetap dalam ruhnya, menetap dalam sirnya. Itulah cinta yang akan mengabadikan hamba di hadapan Allah. Mudah-mudahan itulah makna kemahabenaran la ilaha illallah. Seorang istri cantik jelita di kota Madinah, istri itu tercantik, putri dari Zaid, namanya Juhpah. Seorang istri tercantik di desa kampung Madinah itu. Maka jadi paningalian para pemuda-pemuda bangsa Madinah. Tapi di dalam satu waktu ada Sa'ad yang belum nikah. Namanya Sa'ad ya, bukan Sa'ad bin Abi Waqqas. Ini yang Sa'ad satu lagi. Datang, tiba-tiba Rasulullah mengunjungi Sa'ad. Ya Sa'ad, kamu ada harapan kamu mau menikah? Ya Rasulullah, siapa yang mau pada hamba? Aku tak punya apa-apa. Aku tidak punya apa-apa. Wajahku biasa-biasa, bahkan di bawah rata-rata. Ya Rasulullah, mana mungkin orang ada yang merindukan, menginginkan aku. Ya, kata Rasulullah, bagaimana? Kalau seandainya kamu siap kawin, antarkan surat ini. Nah, lalu Rasulullah menyuruh salah seorang sahabat supaya menulis melamar untuk lamaran Sa'ad, sampaikan kepada Sa'id supaya dikawinkan dengan putrinya Juhpah. Lalu seorang Sa'ad mengantarkan surat itu kepada ayahnya. Assalamualaikum ya akhi, salam sejahtera wahai saudaraku. Maka waalaikumsalam ya Sa'ad, terima kasih. Waalaikumsalam, salam kembali. Begitu dibuka oleh ayahnya, lalu bertemu ayahnya dengan Sa'ad di pintu. Kata istrinya Juhpah, ayah ada siapa? Ini ada tamu namanya Sa'ad, gini. Lihat kan kamu? Iya. Ayah,
suruh ke dalam. Kasihan kamu Mas Adi. Iya, silakan ke dalam. Kata siapa? Kata Sa'id. Maka setelah itu ditanya oleh Sa'id, dilihat suratnya bahwa ternyata Rasulullah yang melamarkan Sa'ad, tapi tidak dikatakan Rasulullah sementara waktu itu kepada Juhfah, wahai anakku tercinta, wahai anakku buah hati. Oleh karena itu ini orang namanya Sa'ad melamar kamu. Bagaimana menurut kamu? Apakah kamu mau? Enggak. Kata Juhfah waktu itu, enggak mau Bapak. Masa aku harus kawin kepada Sa'ad? Begini. Banyak yang melamar aku, tapi belum aku terima. Apalagi ini kepada Sa'ad, enggak mau. Enggak siap. Tapi setelah itu bagaimana? Ya udah. Sa'ad, kedengaran kan? Putriku tidak menerima. Oleh karena itu ya mohon jangan terjadi sakit hati ya, karena putriku yang tidak menerima. Kalau aku yang mengikuti putriku saja. Oleh karena itu putriku Sa'ad sampaikan ya sama Rasulullah, ini adalah memang putriku tidak menerima. Apa ayah? Ayah itu bicara apa barusan? Iya, ini surat ini dari Rasulullah melamarkan untuk Sa'ad. Ya Allah, astagfirullah. Ayah, kalau ayah tadi mengatakan ini surat dari Rasulullah, saya terima, sekarang juga kawinkan dengan Sa'ad. Maka oleh karena itu, ayah kenapa tidak bilang tadi ini adalah yang melamar Rasulullah? Oleh karena itu, iya, belum dibaca aja, belum disampaikan. Yang melamar ini sebenarnya Rasulullah. Ayah, kawinkan hari ini juga saya mau. Demi agungna agama Allah dan Rasulullah. Oleh karena itu, sampaikan dengan sukacita saya menerima Sa'ad. Itu Bu. Maka oleh karena itu, ya kedengaran sendiri kan Sa'ad sampaikan kepada Rasulullah bahwa putriku menerima lamaran dari Rasulullah untuk Sa'ad. Dengan sukacita atau Sa'ad gratis dipanglamarkeun ku Rasulullah, diterima ku mituhan. Tuluy wawartos ka Rasulullah, tuluy Rasulullah memanggil semua sahabat. Barang siapa para sahabat yang ingin membantu untuk perkawinan Sa'ad, coba kumpulkan oleh para sahabat. Akhirnya dikumpulkan sukarela, sodako, terus gitu kumaha, terus gitu dihaturkeun ku Rasulullah kasahan artos eta. Terus diaturkan ku Rasulullah, maka ke Sa'ad, akhirnya Sa'ad pun siap untuk belanja hari pernikahan dan diiringi sebagian para sahabat. Coba ini beli ini, akhirnya mah biasa ngabade lah kepentingan untuk pernikahan. Di tengah-tengah dia sedang memilih ini, memilih itu, maka ada pasukan yang langsung dipimpin Rasulullah kemana? Menuju perang fisabilillah. Tapi maaf ya ini jelasin perang. Lalu kudanya Rasulullah begitu melihat Sa'ad ke pedagang, wahai pedagang, ini kembalikan aku. Maka aku belikan kuda yang baik dan minta itu yang pedang untukku. Apa? Iya, digantikan aja, itu gantikan aja. Jadi enggak jadi ini, tapi itu belikan. Para sahabat ada yang menasihati, udah Sa'ad, kamu izin Rasulullah, kamu itu akan menikah, persiapan menikah. Enggak, saya enggak mau kehilangan Rasulullah, saya enggak mau ditinggal Rasulullah. Maka tiba-tiba Sa'ad mengalihkan situasi, mengganti beli kuda dan bawa pedang langsung di tengah-tengah kerumunan orang yang menuju perang fisabilillah. Maka Sa'ad memacu kuda terus ingin menghampiri, mendekat Rasulullah, dan akhirnya memang dia terdepan. Terjadi perang berkecamuk, Sa'ad terdepan terus, dan akhirnya entah berapa tumbak, entah berapa panah dia kena, dan akhirnya dia syahid. Tapi Rasulullah turun lalu mengambil, sesudah selesai perang, Sa'ad masih ada nyawanya. Lalu dia melihat Rasulullah dengan senyum. Rasulullah sambil menutup matanya. Lalu Rasulullah melihat
ke sebelah kanan. Ternyata Rasulullah senyum. Apa di balik senyuman itu? Para sahabat semuanya lalu menengok saya. Lalu Abu Bakar menanya, Sayyidina Umar, ya Rasulullah, apa kok tadi melihat ke kanan dan beliau dan engkau senyum indah sekali? Iya, sebenarnya saat sudah dijemput bidadari yang lebih cantik daripada di dunia ini. Itulah berapa puluh bidadari sudah menjemput beliau. Itulah saat, karena segala-galanya hanya untuk Allah dan Rasulullah. Lalu berita meninggalnya itu di perang itu sampai ke calon istrinya Juhfah. Lalu dia dengan tergesa-gesa pun juga dia menangis. Lalu menangis, calon suamiku terus. Akhirnya dia sampai kepada lokasi di mana saat meninggal. Inilah suamimu dan akan tetap mengiring kamu dalam kebenaran, kata Rasulullah. Wahai calon suamiku, aku sudah merelakan kepada kamu. Kenapa engkau tetap pergi? Kata Rasulullah, memang sudah dijemput dengan istri-istri surga. Itulah cerita sekelumit. Lalu sang istri ini karena penuh cinta kepada Rasulullah, kepada Allah hakikatnya, sehingga merelakan dia yang tercantik di daerah itu, tapi merelakan kepada apa yang disabdakan Rasulullah. Akhirnya dia pun juga mendapat suatu ketaatan kepada Allah dan Rasul. Maka luar biasa nilainya bergabung bersama frekuensi Rasulullah, dan beliau pun Juhfah akhirnya menikah kepada sesuai yang ideal dengan dia. Mana ada yang dirugikan? Gak ada. Bahkan di dunia mendapatkan yang ideal dengan dia, di akhirat pun dia menjadi pimpinan widadari. Itulah buah cinta yang sejati. Bihaqqi la ilaha illallah. Mudah-mudahan terselugi kadinya kan. Eta para sahabat, eta Sayyidah. Contohna Sumayyah, syahidah pertama umat Rasulullah. Di tilihan batu Sumayyah supaya ganti pangeran lain Allah. Cik Abu Jahal Sumayyah ucapkeun ku maneh halatta ujahabalul a'la, sok tong disebutkeun nama Allah, tapi Sumayyah teras nyebat jenengan Allah, saking sakitnya Allah. Dan akhirnya dia pun kusabab teu kagoda wae Abu Jahal menyuruh utusanana ditombak naona dadana. Akhirna Sumayyah pun perlaya la ilaha. Itulah syahidah pertama perempuan. Tuluy Bilal bin Rabah kercan merdeka, ulah ngomong, ulah ngucapkeun la ilaha illallah. Kekeh kudu pangeran, lata ujahabalul a'la jeung saterasna. Dipecut, digebug, dipoe, bahkan digarang. Tuluy saking kalewatan kurasa nyeri parah. Akhirna kadang-kadang ayah semu ngalinur, tapi sahur Rasulullah dihampura itu. Lain karena dorongan hati. Tetap yang terungkap dalam ucapannya ahad. Satu sahad. Allah la ilaha illallah. Selamat dari merdekakeun eta ku Abu Bakar. Itulah cinta seorang sahabat. Walaupun kita jauh seperti panggang dari api, tapi walaupun apa adanya seperti ini, ya Allah, mudah-mudahan nilai di hadapanmu ingin tetap dalam pandol dan rahmatmu. Amin. Inilah kecintaan kami. Datang ke majelis ta'lim, manakiban, mencintai Rasul, karena yang dimanakibakan oleh kami ini adalah hamba Allah, pilihan Allah yang mutaba'ah pada Rasulullah, yaitu guru agung kita semua, Syekh Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al
Zailani, terus musalsal sampai Syekh Ahmad Sohibul Wafatajul Arifin. Mudah-mudahan sekecil apapun, tapi sekecil apapun kualitas ataupun keadaannya, tapi kualitas dipandang Allah, mudah-mudahan tetap dengan fadl dan rahmat Allah. Itulah maunya kita, insya Allah masuk surga Allah dan biko bersama Allah. Amin. Kalau dengan cinta karena Allah. Alladzina amanu asaddu hubbalillah, yaitu orang-orang yang iman sangat cinta kepada Allah. Akhirnya yuhibbuhum, Allah cinta pada mereka. Wa yuhibbunahu, dan mereka pun cinta pada Allah. Ya Allah, berikanlah pada kami ini semua dengan kalimah-Mu, kalimah yang agung. La ilaha illallah. Karena la ilaha illallah ismi. La ilaha illallah bentengku, kata Allah. Bukan benteng dalam arti Allah butuh benteng, bukan. Saking Allah mengagungkan kalimah namanya untuk manusia, maksudnya supaya mengambil benteng dengan kalimah itu. Waman qolaha, siapa orang yang mengucapkan kalimah la ilaha faqad dakhala min azab. Yakin kami tetapkan aman dari azab yang aku ciptakan. Mudah-mudahan la ilaha illallah eta diaturkeun keamanan ka diri urang. Amin. Keur bingung, keur bunga nyarande di dinya bageul sok datang ka dinya. Ibu bapak rumah saloba dosa, abi rumah saloba dosa. Lecek lili ibarat cai kopi atau cai kiru, lecek ka bina-bina. Ari cai lecek rek sagelas rek saabang kamanakeun alungkeunana. Lamun cai lecek hayang herang deui, ulah kabalongkeun, ulah kabakeun deui, sok alungkeun ka lautan harita keneh mesti herang. Laras Bu, urang anu doib, anu lemah, anu fakir ku Allah, tatkala dosa sudah menggunung, bahkan dosa urang anu teu kinten lobana, tapi ari dongkap maka nu gaduh ampunan, dongkap maka nu kadungan karunia, dongkap kanu kagungan ulas jeung asihna, insyaallah menit detik eta pun penuh ampunan. Kayaumi waladatu ummuhu, seperti anak yang baru lahir, tidak ada lagi dosa. Amin. Lau ja'a qailun la ilaha illallah, lamun teh datang bari ngucapkeun la ilaha illallah biqurbil ardi dzunuban, bari mawa dosa sagede bumi dosa nabi lin sagede imah deui, la ghafarallahu lahu dzalik, mesti kaula anu agung ngahampurana. Mudah-mudahan eta kahiji nama urang. Maka pengorbanan bapak-bapak, ibu-ibu, para panitia, sesepuh LTKN, sesepuh GMPS, anggota kepolisian, sadayana, ihwan ahwat, para tokoh, para kiaina nu aya di kepulauan ieu penuh ku ampunan Allah. Amin. Tos kaing ampunan Allah penuh ku ridho Allah. Amin. Tos kaing ridho Allah penuh ku rahmat Allah. Eta bageur nu bakal nepikeun urang ka surga Allah. Tapi bukan berarti meninggalkan kewajiban dalam syariat, bukan. Dan kalau kita sudah sembahyang, sudah mengaji, sedekah jariyah, amar ma'ruf nahi munkar, itu sudah Allah kasihkan kepada kita. Jangan dijadikan kekuatan oleh kita seakan-akan itu merasa kita yang memiliki, hebatnya kita, puasa kita, sholat kita, bukan. Kita tidak merasa membisa, tidak merasa. Itu semuanya adalah hakikatnya adalah apa? Annal fa'ila al-haqiqiyah wallahu ta'ala. Sesungguhnya pekerjaan-pekerjaan pada hakikatnya adalah kerjanya Allah yang Allah kasihkan kepada kita. Allah kasihkan kepada kita zikir, zikirnya pun juga milik Allah. Kita kuat zikir, dikuatkan oleh Allah. Kita kuat puasa, dikuatkan puasa oleh Allah. Kita kuat sholat, dikuatkan sholat oleh Allah. Itu untuk hakikat tauhid. Kalau hakikat syariatnya, ya kita bekerja, kita sembahyang, kita berzikir. Tapi dalam hati jangan diaku kita yang bisa zikir, bisa sholat, bisa puasa. Semuanya adalah hakikatnya karunia Allah. La ilaha illallah. Eta bageun dikir jahar, dikir hopi. Dikir jahar ciri kaislaman, dikir hopi
eta jalma keur ngabuktikeun kaikhlasan jeung dikir hopi keur ngamujinkeun dikir jahar dikir hopi ngamunjinkeun salat dikir hopi ngamunjinkeun puasa dikir hopi ngamunjinkeun gerak jeung calik bapa ibadah mahdoh ibadah goer mahdoh bapa ari munjin eta hakikatna ikhlas tawakal muraqabah musyahadah ka Allah nu gaduhna la ilaha illallah dugi eta mah eta munjin teh naon nu nyalametkeun lamun sedekah teu munjin mesti dihitung-hitungna dibere mere 10 semen batu tatkala manehna nitah kanu dibere teu ngagugu waduh diowar-owar jeung kukulutukna sabab geus boga rasa mere semen batuna kalilana tuluy digunjingkeun naon diomong-omong ka baturna ciri eta sodakoh can nepi kana munjinna kana nyalametkeun dirina tuluy salilana ibadah haji encan munjin encan salamet hate poho kosong eling ka Allah ibadah haji kudu nama walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wajib karena Allah anjeun ngalaksanakeun ibadah haji tapi anjeun datang ka Mekah jeung Madinahna ngan salilana riweuh wae salaki jeung pamajikanana parebut toko ari pamajikanana keukeuh hayang kana loba toko tiungna ari salakina keukeuh neangan toko nu loba batu alina ger pasea naon parebut tetempoan poho kana tujuan asal labbaik Allahumma labbaik sabab naon mudah poho jeung hilang sabab hati kering kerontang tidak ada makna ketauhidan tidak ada makna kemakrifatan tidak ada makna kemahabbahan tatkala hadir hatena eling ka Allah maka tembus ruhna mudakar tembus ruhna muraqabah kadituna musyahadah parat malatas kali boga ya rabbal baitil haram ya rabbal masjidil haram ya rabbal rukni wal maqam ya rabbal khilli wal haram ya rabbal masjidil haram ya rabbal mash'aril haram ya rabbana ya Allah henteu kaceot ku henteu parugu nempok Masjidil Haram hei pangeran Masjidil Haram nempok Muzdalifah Masy'aril Haram hei pangeran Masy'aril Haram nempok rukun Yamani rukun Irak rukun Sam didinya nepi ka rukun Yamani nempok didinya nepi ka Hajar Aswad hate parat ya rabbal rukni wal maqam ya rabbal khilli wal haram hatena wau hei pangeran rukun jeung makom hei pangeran halal jeung haram saha Allah berarti hopina aktif bener munjin ibadah hajina salamet poho hate kumerem ka Allah salat di Masjidil Haram sabarakali sae secara syariat sae ngan hanya kalamun hate poho teu dipake kumerem ka Allah kumaha pidawa Allah dina Quran maka salatuhum indal baiti illa muka'u wa tasdiyah tidak sembahyang kamu di hadapan Ka'bah di depan Ka'bah melainkan kamu hanya siulan dan tepuk tangan kur keprok jeung heheotan rugi 50 juta jeung syukuran 90 juta hari dianggap heheotan rugi nya otomatis hari balik mah kabeh ge nu jadi nu teu jadi disebut ibu haji pak haji nah eta keur ngamunjinkeunana moal apal nu beda awak beda ragama nu apalna nu boga diri urang nu boga diri
Da panyakitna ge nu apalna urang, jujur jeung bohongna ge urang. Ku sabab kitu maka zikir jahar dan zikir khafi diimplementasikan. Pertama dipakai alat muhasabah diri urang, mengevaluasi diri urang, jujur jeung bohongna. Keur salat tadi aing teh loba bohong. Paham kan? Keur dikir tadi kuring loba bohong, batur mah teu apaleun. Urang dikir dianggapna keun da eta mah nu apalna diri jeung diri. Geuning kang aku hese wae urang boga loba bohong, kan keur diajar dikir urang. Tapi geuning ya pertama Anda akan sadar bahwa dikir Anda itu banyak lupa. Berarti lamun geus boga rasa banyak lupa, Anda ini berarti sedang diingatkan oleh Allah. Alhamdulillah. Ngaku-ngaku boga gasolin, nyebutkeun poho gasolin, berarti boga gasolin gitu. Manya teu boga gasolin nyebut poho gasolin. Manya teu boga dikir nyebut poho dikir. Berarti wayana poho teh karunia hakikatna ti Allah. Berarti anjeun teh keur eling. Amin. Da apal poho jadi hari sakene hidup hate udah sadar poho. Sok lalajo ari nu gelo sok aku aing gelo teu. Teu da keur teu sadar teu eling. Tapi nu cageul marek semu gelo saeutik sadar aing teh gelo. Poho berarti keur eling. La ilaha illallah. Eta bageus di dinya. Kumargi kitu sok makna dikir hidupkan dina hati. Wa qalu parantos ngadawuh para ulama sufi. Kumaha di dieu li anna man lam yahdur faka'annahu lam yadkur. Karena sanyana lamun anjeun keur ngucapkeun dikir lam yahdur henteu hadir. Rasa kumerem hate ka Allah. Rasa urang dipelihara ku Allah, rasa urang dipikanya ku Allah, faka'annahu lam yadkur. Ya kaya-kaya anjeun can dikir gitu. Nah, maka adabna dikir angge. Adabna dikir teh hate selalu aktif, merasa urang dipaparin ku karunia Gusti Allah. Kumaha lamun urang teu acan dugi kana rasa anu eta, berarti anjeun masih teu acan mendudukan adab dikir gitu. Maka anna kulla ibadatin khalat anil azabi fahiya qalilatul jadbi. Karena setiap hamba, setiap ibadah khalat anil azabi, kosong tina adab, fahiya qalilatul jadbi, maka saeutik kamangfaatanana. Adab maksud didinya mana adabna? Adabna teh nyaeta adab wa azmaul asyahu. Nyana parantos wa ajma'a al asyahu, parantos sepakat para ulama, para syekh dalam arti sufi. Annal abda sanyana hamba yasilu bi ibadati, hasil ku ibadah eta teh hate pohong eueuh adab teh, hate poho eueuh adab hasil insyaallah kadituna ila husulis sawabi, kana hasilna pirang-pirang ganjaran pahala, wa duhuril jannati nepi ka surga. Tapi wala yasilu ila hadratir rabbih, tapi henteu nepi ka pangeranana. Paul geus nepi ka surga, geus mudah-mudahan surga dicopot deui dialungkeun ka neraka. Naudzubillah min. Kunaon eueuh adab ka Allah. Naudzubillah, mudah-mudahan terus di surga kekal sadayana. Amin. Wala yasilu ila hadratir rabbih. Henteu dugi anu dimaksud adab didinya pitil kal ibadati dina maksud itu ibadah teh wa maklumun parantos kauninga sareng ka maklum anna maksudal qaum sanyana maksudna eta kaum sufi teh naon adab didinya teh para suninga adab dikir teh kumaha al qurbu min hadratillah, rasa kumerem hate eling ka Gusti eta adab. Maka kopina hidup khassah pikeun jalma-jalma anu nyaketan ka Allah. Wa mujalasatuhu nyaeta merasa dongkap kehadirat Allah ruhna jiwana pihak dina waktu keur ngabuktoskeun urang ngaoskeun dikir, nuju ngaoskeun doa, nuju ngaoskeun aosan-aosan sanesna. Lamun tos aya adab anu eta kalayan anjeun dina waktu sedikir teh seakan-akan minggoiri hijabin, anjeun teu kahijab, teu aya halang. Eta pangitan bager maksudna.
Maka tatkala aya adaban mah pidawuh Allah, qala Allah taala ana jalisun. Kaula datang, kaula bersama gitu loh misalnya. Mandakaroni jalma dikir ka kaula, yakni maksudna zakaroni ala wajhil azab wal hudur, nyaeta maksudna teh kaula jalisun mendatangi hamba ku ridho ku rahmat ku ampunan teh maksudna nyaeta naon, yakni zakaroni ala wajhil azabi wal huduri, nyaeta dikir ka kaula netepan dina kaayaan azab sareng hadir hate kumerep eling ka Allah. Maka diawali ku dikir hopi, eta nu bakal nyaliarana kana ruh bapa, eta nu bakal nyaliarana kana rasa bapa. Bihaqi la ilaha illallah, eta pangintennya di antawisna adab-adaban salat. Kadituna mah kumaha saena nya urang sapertos bade dikir abdas sila atos bapa sadaya biasa abdas bade dia dikir urang tos netepan kan netapan mah beres netepan kan cacan batal. Teras faida qulu itu musolat tepan kurullah, di mana anjeun sereng saya salat tek dikir ka Allah berarti bapak tos kalaksanakeun adab nu eta bapak tos nyanak tos nyanak abdas. Nu kadua bapak dibarengan ku hate niat taubat di hadapan Allah, niat kembali ke Allah, niat kumerem ke Allah. Didinya insya Allah dikir itu akan berfungsi menyertai bapak dunia dan akhirat. Amin. Wa qalu sareng parantos ngadawuh para ulama sufi, adikru saiful muridin, ari dikir teh pedangna murid-murid. Yuqatiluna a'dahum minal jinni wal insi, anu maehan a'dahum musuh-musuh jalma nu dikir, musuh-musuh jalma kunaon musuh-musuh hum jalman galikir minal jinni tireng-rengan jin wal insi jeung tireng-rengan manusia. Kunaon pedangna teh nya pedang zikrullah la ilaha illallah, bukan pedang dalam arti pedang secara fisik, tapi ini pedang secara ruhani la ilaha illallah. Tapi insyaallah lebih tajam dari segala-galanya karena ini adalah karunia Allah yang Allah berikan kepada pembenci, kepada penggoda, kepada yang akan menyesatkan supaya orang tidak mau berzikir. Maka bapak tatkala berzikir, maka insya Allah bapak akan terus berjalan zikir. Orang yang benci justru akan terkena dampak, yaitu dampak bahayanya karena Allah tidak suka kepada penghina namanya dan penghina Allah itu sendiri. Tapi orang yang dekat kepada Allah dengan ridhonya, dengan kasih sayangnya, itu dalam dimensi syariat. Kalau hakikatnya mah udah takdir Allah, kehendak Allah. Itu benci, ini cinta. Itu hakikatnya adalah karunia Allah. Nah, bagiannya di mana itu mah? Di syarat tauhid, di syarat ketauhidan. Maka urang mah hatur nuhun ka Gusti, alhamdulillah, segala puji kagungan Allah. Nu paratos ngaturkeun bertubi-tubi nikmat Allah. Bahkan nikmat yang akan mengabadikan hamba dihaturkeun ka bapa, dihaturkeun ka ibu. Nya eta nu bakal ngabadikeun bapa mah teh aya deui dzikrullahi akbar. Gitu panginten. Terus deui man dzakarallaha ta'ala hafizahullahu min kulli syai'in. Sajalma anu bener-bener eling ka Allah Ta'ala nu maluhur, hafizah, memelihara Allah, ngaraksa Allah, hu ka man ka jalma nu dikir ka Allah. Saha Allahu Gusti min kulli syai'in tina sanes kanten perkara. Tina sanes kanten perkara di dieu mah berarti sanes kanten perkara yaitu apa? Musibah, bencana, malah bahaya. Mudah-mudahan ku Allah pedagang sing barokah, amin. Pengusaha sing barokah. Lamun aya saya mah nu rek kitu nu rek kieu nu rek dilakakeun ya Allah ku barokah karomah kaagungan kalamullah la ilaha illallah. Jadi hada tetulus belok nu tuluy eta jalma nu nuju kasabna, nu nuju milari ilmuna, nu nuju ningkatkeun jabatanana, nu nuju mapulari
prioritaskeun karirna sagala-galana akhirna mah kenging pitulung barokah Allah amin bihaqqi la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallim la ilaha illallah eta bageur. Nu kadua wa ajma'u sareng para sepakat nya para ulama sufi ulama thariqah anna dzikra sanyana dzikir idza tamakkana min qalbi lamun geus nyicingan cicing merenah dina hate tina hate jalmaan dzikir geus merenah gitu netep na hate teh sautak sautik eling sautak sautik terus poho elingkeun deui jauh elingkeun deketkeun deui pegat sambungkeun deui sara syaitan jadi syaitan jalma keur dikir geus netep dina hatena sara syaitanu jadi syaitan yasra'u kalengar jadi naon nya kalengar jadi teu ingetkeun setan. Jadi kasurupan, jadi ulah yang ka manusia we kasurupan awas setan ge aya kasurupan. Nya eta setan anu maksa hayang ngahalangan jelema ulah dikir. Kitu di dieu ieu sur Syekh Wahab. Jadi yasra'u kalengar. Gegerpekan teh puguh, jejengkang teh puguh gitu. Ida dana minaz zakiri di mana dekut kuku leuwih dekut leuwih ngadekutan maka lengerak. Nah mudah-mudahan kama yasro al insan idadana minhu syaiton seperti manusia tuluy we poho ka Allah ngadeuketan ka setan manusia anu kasurupan laras manusia kasurupan naon teu kahalangan ku ilmuna teu kahalangan ku kuatna teu kahalangan ku hebatna lamun tuluy ngadeuketan eta jalma kana syaiton anu akhirna teu jadi hahalang ilmuna logikakeun kau loba jalma nu pinter tapi lu deungeun pulang palingna teu kahalangan kasurupan tuh jelema. Loba jalma nu palinter tapi keukeuh ngewa kanu maca dikirna. Tuluy beuki lila ngewana beuki kuat ngewana ulah kamalinan ari ngewa kanu dikir lir ibarat bangbung rek mareuman patromakna. Lain bambu lain patromak nu pareumna tapi kalah bangbung nu jengkerna kartos la ilaha illallah ikhlaskeun tapi ulah kade bageur urang diajar dikir sok sia nu ngadeuketan dikir ulah nu lempeng dikirna ulah boga tujuan hayang batur jadi jengker kartos la ilaha illallah eta bageur jadi setan bisa ngalengerak kalengerak lamun rek ngalakokan dikir manusia ge bisa ngajaler lamun ngadeuketan setan lamun tadi setan ti golongan naon nya setan ti golongan jinnati wan nas da setan teh dua rupa aya golongan manusia aya golongan jin jadi lamun bapa ningali peda bapa dikir tuluy ajal mah bulat baut cumarat samerut hayo ngomong kesini sampir ka bapa tah eta teh bapa kaya-kaya eueuh ilmuna pa ilmuhu inda ahlil ilmi kal adami ilmuna teh seakan-akan keur eueuh naon sabab teu bisa ngahalangan kudu nama ilmu teh dipake narik nyujudkeun diri ka Allah kana zikrullah ari ieu kalah ngewa misal gitu kalah ngewa ka jalma nu dikir ka Allah
Mago goreng, soalnya mau dikir torikoh teh kieu. Sabenerna maluncikna kitab ieu mah lamun aya jalma nu ngagorengkeun dikir, eta jelma teh lamun didoakeun mah keluargana kudu diruqyah. Naon diruqyah? Heueuh, sabab di jerona geus ngahiji jeung syaiton jin. Anu syaiton jin lagi lain syaiton jin Islam, syaiton jin kafir nu teresepkeun kana dikir. Ngan nginjem bahasa manusia, nginjem gerak manusia, sangkan ulah resep kana dikir. La ilaha illallah. Tos kitu bili-bili kakek. Kale bapak karek diajar mesti kali tuluy we aya ngaharewosan. Di mana maneh torikoh ulah kok torikoh ayo. Nya heueuh da ulah teh torikohan rek naon? Urang rek tumpak mobilan malah pinepi. Ari tumpak mobilnya we. Nah, ari urang torikoh mah torikoh nu ti Allah. Torikoh minallahi rabbil alamin. La ilaha illallah. Lain torikohan eta. Torikoh ti Allah kartos. Eta sok rek di sok. Keukeuh wae ngewa ka bina-bina, bapak soleh teu ngajawab. Wah. Leuwih cepat dilawan ku soleh. Ari urang teu kuatnya. Nu ngahinah yang ngemalan wae da urang. Eta oge henteu ari goreng mah ngawakilan aya giroh berarti ngalamun soleh tuluy ditahan tuluy bapak kuat nahan kasolehan itu lebih cepat bahayana gitu. Naudzubillahi min dzalik. Mugi Allah nyalametkeun urang sadayana amin. Bihaqqi la ilaha illallah. Geuning sok aya cenah geus ditalku kikieuan. Kan bingung ieu mah didongengkeun tadi payun panaon. Nu di jerona teh ulaheun. Betah ari dibere la ilaha illallah ihtiraq ngababad panas teu kuat. Uing teh hayang nama ulah nyingkah kieu eta jelema teh. Ngan jelemana di poho jongjone milu we nafsu jadi keuheuh. Kitu kartos. Lamun begitu kul la ilaha illallah akang di mana Al-Qur'an tong asumsi eta mah pidawa Allah wa iza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun wa iza qila lahum di mana diucapkeun lahum kamaranehanana jalma-jalma nu keur poho ka Allah diucapkeun la ilaha illallah yastakbirun gumede saha lain jang batur mah urang ari ditepikeun kanu leutik sok ujang akang la ilaha illallah nu leutik mah la ilaha illallah. Tapi kadang-kadang orang kurasa boga ilmu, rasa boga kekayaan, rasa boga kekuatan, kaku. Embung da banyak we kudu diakur ke jeung leutik gitu. Cenah hatena teh minder, kaku, enggak bang. Titah mimpin la ilaha illallah. Henteu mimpin cicing we sauget. Itu sudah terdiskriminasi perilaku diri gitu. Lamun dihareup oke ngaborenya di tukang melempem sare eta penyakit naon tabiat nafsi itu tabiat nafsu geuleuh mah urang ngaintrospeksi diri masing-masingnya ya. Padahal lamun kana ilmu pendidikan heula we Ki Hajar Dewantara naon tuturi handa yani dihareup nyontoan di tengah ngagerakeun di tukang ngadorong kabeh ge mulia di hadapan anu boga amin. Lamun dikir bener kabutuhan hamba ka Allah nah kunaon ilmu kunaon kekuatan kunaon kekayaan kunaon jabatan kunaon kapopuleran kunaon kailmuan kalah ngahalangan diri urang bebenjokeun diri urang di hadapan Allah nu mah ningali dohir jeung batinna la ilaha illallah itu rakul kuring saeutik saur Syekh Muhammad Al-Mursafi mah itu harus yang diucapkan lebih keras itu orang yang seperti itu
orang yang masih memperhitungkan kualitas diri, merasa diri kuring panghebatna dina ilmu, dina kuat, dina kaya. Nah, itu yang harus bidorbin sadidin biqauli la ilaha illallah. Eta nu kudu ditengeul teh hate eta. Jadi rasa wae gumende dirina. Rasa wae beda ti batur. Jadi ngukur batur ilmuna. Diri teh diukur ku dirina. Masa urang teu ridho ngagerakeun demi ngagungkeun Allah. Nah, la ilaha illallah. Ridho badan keur sehatna diangge kulisan kalimah tauhidna, digerakkeun badan keur ngabuktikeun ekspresi cintana ka Allah nu maha maparin, nu maha gaduh, nu maha barahanana. La ilaha illallah. Kadinya bageun sok aya di antawisna diri urang lain ka batu, diri urang ngajar-ajar dihareup milu biasa. Nah, pas lain bagian imam ada sarare atuh nu gadua tilu teh bikeun ku urang mikna teh eta manya sare-sare kok kada supir mah bageun. Salira teh diutus, misalnya salira imam hataman, imam doa, ade ari muatan harudam kabeh la ilaha illallah. Untung ka dituna masing-masing. Coba lamun ikutkeun kana rombongan eta, lamun supir ngalayap 5 menit we geus jungkran. Laras, ieu ruh perjalanan yang sangat jauh. Ya, untung na kituna palebah ruh mah masing-masing ek nepi na ka dituna. Jeung silih ingetan eta karunia Allah. Coba lamun nandalkeun ka imam hungkul. Meureun ti suk-suk kabeh. Leres. La ilaha imamna teh saha lain ka batur imam urang nu karaos ku urang leres. Capek. Maka tatkala urang lelah capek ya sok ku anjeun seger abdi kacapean boleh saling bersinergi. La ilaha illallah. Nah, kedua kelemahan di urang naon sok silih salim kunaon mata terjadi silih salim sabab eta dikir geus pinah antak maksudina kana babendul ngaran kunaon kana babendul yang geura bea la ilaha illallah lila imam teh imam da diancad lala dirapihkeun kieu mata artina mata long lah geua kabeh beres kabeh milu didinya silih salim we kabeh. Ya kan nya ada yang penyakit urang kabeh leres. Silih salim ka dituna kan ngeunah geus silih salim ka dituna bebenul beak teh kan pandahar. La ilaha illallah. Itu. Kedua pamitos talqin nya awal pesannya. Pami bapak tos talqin, ibu teh mangga nu tajadud bade nu nemean. Bade nu nemean nya punten. Saya nama ya 3 menit 10 menit mah lama kali. Cina nerekam ulah begitu langsung Sayyiduna beres langsung bagus. Eta teh kadang-kadang jarang kuningan. Kan tenan lamun tos talqin ku para penitia teh misalnya sebagai penitia bapak-bapak ibu-ibu makanya talqin yang tadi misalnya bicara mahidul itu eta teh nah ada energi yang memustarokkan. Naon mustarok teh jadi bercabang. Nu tadi Ruhul Qudsi bapak Ruhul Qudsi itu bade ka mana yartakil abdu ila hadratil qudsi dibere deui ku teori ilmiah anu bersifat mulkiyah mulki. Nah, ieu mah punten nya dicarioskeun dieu. Mari kantos abi sapertos ditasi geus beres nalki. Gotong. Bapak dikir itu tadi kieu kecicing kersina dinarasakeun tapi ku sabab da mal ngarti jeung teu ngarti dibejanakeun ngan dibejana ka tukang manakibna mah ka penyelenggaraan mah itu ngaliheurkeun jelema teh tos punten nya tos biar udah nanti masuk paling ke wilayah halaqah jangan diprogram lagi. Naon margina marji al-wajdu rasaan eta lamun detak jantung keur di sarangan ku eta suruh pangresa kapungkur ya sabenerna mah lamun talqin dibarengan ku ikhlas jeung kayakinan misalnya maafnya
Eta jalma teh detik eta keneh ge lalu Allah. Amin. Mudah. Ari ditinggali dina kitab ieu ya keterangan Allah. Pidau Wahab Asy'arani inna dzikra mansurul wilayati sanyanya dikir eta teh nyaeta sertifikat kawalian. Jadi jangan diganggu dulu, biar. Tapi ulah hari ngaku mah itu mudah-mudahan kalau dia tuh amin. Jeung padilah dikir teh gunung padilah puasa ieu padilah haus ieu mah sok kitu di gedung di surga sok ieu kitu. Lamun disebutkeun padilah zikir disebutkeun ka Bapa pertama saur Allah dina hadis qudsi dina kitab Iqadul Himam la yasa'ani ardi wala samai moal nyukupan langit kaula bumi kaula keur kaula saur Allah dina hartos eta ngajunjung tinggi Allah kana dikrullah la ilaha illallah wa wasa'ani tapi nyukupan keur kaula naon lain Allah nyukupan henteu dina harti Allah henteu terbatas dina hartos Allah teu sampurna sanes ieu mah bahasa sanjungan ka hamba saking ngamotivasi ka hamba bahasa manusia wa wasani qalbul mukmin tapi nyukupan ka kaula hate jangan iman ka kaula tatkala qalbuka ma akal tatkala qalbu anjeun sarta ma'a rabbika jeung pangeran anjeun qalbuka ma'a rabbika hate ibu hate bapa sareng pangeran bapa sareng didinya mah ku hadir hate hadir atawa hilang poho atawa eling nyata ku dikrullah bihaqqi la ilaha illallah wa qalbuka ma'a rabbika wa rabbuka ma'aka jeung pangeran bapa beserta bapa palaisa baidan henteu jauh ti bapa bahkan leuwih caket daripada urang genggerong bapa la ilaha illallah itu makna hakikat ti Allah gitu nya jantan pamitos talqin atau engke paling wae diobrolkeun deui mah tos aya 20 menit atau 10 menit trek kumaha eta palinten samal beuli teu acan penting ti kamari eta palintennya dina bab talqin kumaha diantawisna lamun langsung dipasihan deui kieu kalamu mah itu kadang-kadang bahasa intelektual lebih hebat daripada bahasa yang sedang merasakan. Orang yang tidak Allah sampaikan nurnya, ruhnya, lalu bicara tentang ini misalnya, tentang ilmu zikir. Dia berbagai kita dibaca terus, teorinya disampaikan, tok. Tapi dia tidak hidup hatinya. Itu lebih hebat bahasanya, tapi iya jalmi biasa-biasa tapi nu iya mah min afwahil nu iya min afwahir rijal ngomong kaditu dengan berbagai cara tapi afwahil jadi secara ucapan secara umum itu wilayahnya mulki tidak sampai masuk malakut komo jabarut komo lahut tapi nu iya da dirasakeun dalam kapasitas spiritual dia itu perkataannya itu beserta Allah. Maka umari itu mudah-mudahan ngalangungan diajar urang ngalangungan talqin dikri tetap Allah abadikan. Amin. Bihaqqi la ilaha illallah. Seueur kan? Sabab naon? Sabab dikir itu min syarati dzikri. Ari ti antawisna syarat dikir teh naon? Ayas habahu nyaeta nyarengan jalmaan dikir nyarengan dina jiwana naon al ijlal lillah wa ta'zim lahu al ijlalu lahu wa ta'zimu lahu jadi lamun dikir geus hirup dina ruh jeung jiwana mesti
dina jiwa rasana jalma dina rasana jiwa nu keur dikir teh al ijlalu lahu wa ta'dzimu lahu keur ngagungkeun takdim sami ngagungkeun jeung ngagungkeun cah Allah wa illam yuplih sahibuhu lamun teu acan urang ngengingkeun ngengingkeun naon jelema anu keur dikir pi maqamatir rijal wa illa lamun teu boga rasa ijlal sareng takdim la yuflih sahibuhu fi maqamatir rijal. Jadi teu acan kadugi dina kedudukan makom rijal. Makom rijal disebut namanya teh nyaeta makom pilihan-pilihan Allah. Nah, maka konsentrasi ieu jarang bisa ditepikeun tepi. Itu diantawisnanya. Mudah-mudahan para muallim, para asatid, abdi sadayana, ibu sadayana ku Allah didugikeun ka rasa jiwa urang, ruh urang teh rasa ijlal ka Allah. Amin. Rasa ngagungkeun Allah sareng takdim ka Allah. Dalam teu acan dugi ka dinya mah hanya sebatas karek lapan unggul diucapkeun kitu. Nah, ieu teh pakitan ngalangkungan pidau Wahab Asy'aroni, pidau Syekh Ahmad Syaibul Fatajul Irfin, pidau para kekasih Allah. Ieu kitabna mudah-mudahan abdi bapak ibu tiasa ku Allah dipastikeun akhlakna. Amin. Kita panginten kirang sareng langkung hapunten kasuhun cariosan pribados mudah-mudahan manfaat kangge pribados, manfaat kangge sadayana diajar kumerem dzikir ka Allah. Mudah-mudahan urang ku Allah syai fadl sareng rahmatna. Barokah selamat dunia sareng akhiratna. Nah, bilih anu aya teka teki masih kena aya paraosan naon ieu teh kumaha lamun kieu kumaha mangawae sasarengan eta nampina di ruang wilayah halaqah. Nah, da pamin teh naroskeun kan bisi kalah bingung kieu bingung abi ge da kapungkur sok naroskeun ka pangresa kumaha lamun kieu pangresa ngawal tah kieu. Gitu mudah-mudahan abi bapak ibu sadayana reng-rengan ti sadayana pihak aya dina barokah pitulung Allah Subhanahu wa taala. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasa cara